Dek dula deuleu teh sieun besi aya dina bebendo Allah. Dek dunga denge teh sieun besi aya dina bebendo Allah. Lantaran salah denge, salah deuleu, salah kecap Allah ngancam. Sieun. Mana coba kuari samajlis nu kos itu. Hayu. Urang banyak keur ngaji ge main HP pan. Kontreng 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 kontreng. Geus teh sieun dibendo ku Allah. Geus teh sieun. Keluar di majelis atuh geus mulai mata ceuli. Geus eueuh filter-filteran urang mah berarti kan teu sieun ka Allah. Sakadar iman ka Allah, iman anu biasa lumrah awam ngaranna. Tetapi anu bener-bener ngerenyed hatena bisi salah lengkah, salah kecap, salah denge, salah deuleu, lantaran salah deuleu, salah denge, salah.